ayah lu di Garut, ayah lu anu ngumpul di Paseban, lain lu kurang si kubur. Isukan 22 ruang raya agung. Sapa dendai, maha acara serentahun sakala. Bahkan kerajaan-kerajaan di dunia, di Inggris, di Malaysia, di Brunei, ada yang tumpah datang bagi penghargaan kerajaan Bahola Pajajaran, kerajaan Galuh, kerajaan Pajajaran. Ayana ayana dikubur, diwari ayana dikubur. Sesepuh orang nu ayah di kulon, insya Allah direntun. Taruh orang nugas ayah di alam tayangan, pasti pasti ger nyaksian orang sedaya. Kumaha gedena orang Sunda, masyarakat dunia bae ngahargaan ka orang Sunda. Ari pamarentahan di Kabupaten Kuningan diskriminatif. Paseban simbol, Paseban lain boga nama jati. Ingat, tapi boga nama masyarakat, masyarakat Sunda. Saha tu orang Sunda teh saha? Anu ngaku orang Sunda teh saha? Di dieu teh saha? Anu rek ngaeksekusi teh saha? Urang Sunda rek ngaruksak, urang Sunda. Hatena kumaha hatena?